Suwano wano sapisan pawontening kemah Batara Rama disalabakeun Gunung Swela Nagara Alengkadwirja anu dina waktos irmagan kian rayina Raden Laksmana oge Gunawan Wibiksana tekantun Prabu Sugriwa Raja Kiskena oge Anoman Perbancana Suta unirah kangandika ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kasalira Prabu Sugriwa Anoman oge Kang Rai Laksmana tekantun pangersa Gunawan Wibiksana tepi no damel kaula nu mangga rupina parantos dugi kana waktosna dina waktos ieu sasat bade bayonan Yuda kedah kumaha cara sareng katangtosan yangakeun sadaya-daya kaula nu timala nampi rebu nuhun laksa ketika bingahan kana pihak pangangkir kalayan unyuk sumangga naon anu kedah dijalankeun ku sajumlah ulah dia bala tamtama ketek dina waktu sayeuna Anoman ulun nya yogikeun taraga sareng mutanun syukur bagja kumbayangan mudah-mudahan baik ayeuna rupina parantos kasaksen ku sadayana wireh dasamuka anu bade majeng ti pihak Alengka rupina teu aya andalkeun deui mung sababaraha senopati ti Alengka anu bade majeng punten we ka Sarek Gunawan Wibiksana tepi no damel kaula nu da ieu mah sasatna pikeun nangtukeun nasib kalayan nangtukeun bener jeung adil ngabantun hak Dewi Sinta anu kiwari teu acan keneh dipasrahkeun ku Dasamuka malahan tibatan masrahkeun makalah turun manehna nyata Dasamuka pikeun ngayonan Yuda dina waktu ieu Dasamuka padahal kaula saksina bumi anu kadampa ku kaula yen Dasamuka upamana bae poe ieu manehna datang sumolono menta dihampura mikeun Dewi Sinta ka kaula yakin kaula bakal mukakeun lawang hampura aduh Dasamuka kasempetan gede ieu keur anjeun nah atuh kabina-bina teh rupina parantos karatan eta mah dina jiwana kasalahanana rupina kana kitu hideuk nah Dasamuka padahal ieu teh kasempetan keur manehna ieu teh kedah kumaha atuh dina waktu saena ulah dia balad ya jelaran Dasamuka dina waktu ayeuna mepak balad kalayan ku juru talung tik parantos kauninga kalayan diuningakeun ka kaula yen Dasamuka tetep mertahankeun Dewi Sinta malah dina waktu ieu teh mepek ulah dia balad tamtama sikep pedang tamsir gadabini can rasa panah limpu mangga urang sami antos we seranganana wah sakitu priatna jeung ati-ati ulah dugi ka kajadian anu parantos kaalaman yen tina kabalangahan tina katalobehan ieu seueur pihak urang anu korban wala dia bala tamtama ketek dawuh buktina nganggap enteng nyaeta kakumbakarna adina Dasamuka anu henteu saeutik wala dia bala tamtama ketek anu pejet dijejek
digiles ku awakna kumbakarna teu teh sawatara dina nganggap entengna urang ka musuh urang taliti jeung hati-hati dawuh kawan wah sakitu mangga pingpin we wala dia bala waktos ayeuna kiwa lantengan pinuhan deui pikeun ngahadang musuh sae Anuman kaulan siap talaga siap kaulan minta supaya ronjatkeun kasemangatan poe sabab anu sasatna datang ka ieu tempat teh rajana sorangan nyata si Dasamuka nanging pikeun ngayonan Yuda Dasamuka saha anu kedah mayunan diumumkeun bae bewarakeun yen anu bakal langsung ngalawan Dasamuka da ieu mah urusan kaula jeung manehna dek kaula langsung sae mungkin wa kalayan tengen eusian we ku para senopati oge kairing ulah dia bala tamtama semata sae Laksmana kaula nun kula belah kencaeun akang atuh Anoman belah katuhu menta digendeng ku senopati anu gararaga sae sakitu mangga sami ngawitan bae dugikeun ka sajumlah ulah dia bala tamtama ayo rampung daun tutas pengandika hamid mangga sami-sami lumampah siapkeun Anoman Dama kaula nun anu merestuna bae rasnana waspada permana tiga upino dama kaula nun jangan harap kedadi jari rupina kaula bade nyakseni tuang rai kalayan nyakseni salidati katebihan bae mangga doana bae mudah-mudahan Dasamuka sumuhun dirina teh kula cikeneh kamari putrana Kakang Kumbakarna Aswani Kumba Aswani sampun masing pati tumakaning pelaya dulur lapur baraya beak pamiling masing pati pensakaki sami mati dek naon deui anakeun Dasamuka saluhur-luhurna jalma nu giruk mah burung amruk sagagah-gagahna jelema nu murka mah burung cilaka sasakti-saktina jelema anu sulit pikir mah burung kacing cirihi ku dengkina Gusti Anoman perpansana suta ya ini Gitu
Kesaing deh. Tangtos bulan. Lamun diberi idin Sida Samuka kudu dilawan ku aing poe ieu disasaak we. Raja Murka, Raja Biadab, Raja Telenges, Raja Hawek, Raja Arogan. Asaku kabina-bina teuing lalampahan teh. Bu, Ibu Sinta, Ibu Sinta. Mudah-mudahan dinten ieu tiasa penak sareng Gusti Rama. Hidup Sri Rama. Hidup Sri Rama. Saeta. Abdi lah. Kadieu. Semua nur rakyat Semah kapi acur kan? Oh, diterima. Saya tambah menempang ke. Tuh bosan maneh ngapoe ngan heureuy ya pagawean teh. Aduh. Nggak make bosan. Kebang berangkeun Kang. Aduh, ngabang berangkeun kabingung ya abdi cek ulan. Nya. Ulah cara seperti bahasa datang kumakarna maneh milu ka hareup ampir ka jejeg. Lumawi ulah. Ulah disiar teuing picila kaeun teh. Harita pamiti aya anomanya aduh. Abdi untungna teh dicanak ku anoman ti luhur. Nya, lumata cik ulah balangah oge. Dupi Anggada ka mana? Bulah kidul. Geus pada dinyiapkeun pasukan sewang-sewangan. Mun pangwarahkeun Anggada naon? Abeh tiasa ngapung. Rewas. Bebarengan nu ngapoe jeung monyet rewas banyak roh. Pasti. Unga ngabrewek. Eta geus halisna ka luhur aing meringkak teh bulu punuk teh. Ninggalina tini. Oh. Oh. Bari-garina talisna teh. Sembah kapiatur kulan. Sah anu bade majang dinten ieu Gusti Rama langsung. Gusti Rama? Iya, beres. Manahna maju. Mudah-mudahan ya. Si Ramo dikaluhurkeun leuheung lamun make ali mah dan teu. Ampun nasib. Coba aing geus suruh teh sia. Ya lengan belah dia cangkel pisan wae. Rematik ongko teh.
apun tene anu manah da ai teu kieu atuh stres kuring teh jeung harapan perang mah. Ya. Baik, pamberangkeun. Apun tene anu man. Iya. Daun sada katuruban daun suci merdeka tetap merdeka mau menang dijajah doi kang barang udah tiruan untuk dina dahanona sanes sekarang kalakuan ularek sakama sangkan tepinanggi hara panyiwan lara tunggara geraraksa sabda dasa ngancik dina salira saliring liring dumadi tehtin eling kamu mahawidi ulah waka suka selimona panggih jati diri geranya neng perak mona can panggih jati diri mon urang pinangki nyeri tong dipake cerik urang sing ageng tumampet ujian ti Gusti eta ujian ti Gusti aduh hati Gusti nu lampah yuni atina gampang kagendam rasana teuninga mamalana caca mari teuninga mamalana ngaruang jiwaragana Pak Haji Sidik Ibu Hajah Nini ngaruang jiwaragana Anu man maksud mimpin pasukan ketek palih ti wetan. Ulira ngandika. Wayahna we cepot. Dawala. Kulang kumaha. Kumaha urat. Maneh poe ieu mah ulah maju ka hareup ah. Sok newo-newo kamari ge. Pauran di majuna ge lah. Ngagokan. Ai kaula rek diteungel musuh kakara nyalukan ka kaula tuh puguh kaula kateungel. Aduh, apun cenah basa kamari teh ya. Iya. Ya, ai pagawean newakan anu geus leuleus maneh mah. Abeh katingali kudunungan. Abeh katingali kudunungan sumanget. Tapi ku anu mah ulah bejakeun deui era. Oh, teh ulah teh pengecut jiwa kitu teh. Nu jagjag nu mawa pakarang wani mah ka hareup. Ye, da uprana na mah. Sakitu ge ngabantu. Ieu mah aya geus perang indit ka tengah neangan pakarang-pakarang anu kaleupas ti ye jualeun di kilo kumaha masa depan tingali cerah teh euy ulah lain ka kapikeun. ulah aya lain ka kapikeun urang teh teh sugane boga tanah nyeun museum tuh Benar. tongahina sia ka monyet pecakan we kumaneh jelema mah di pihapean semen deuleu sok dicengcangkeun tapi monyet patara cara hiji kejadian monyet beuki semen Jujur monyet. jujur deuleu anu mata kemang ngabangun teh di tah monyet
nitah monyet can aya hiji kejadian monyet beuki aspal Loba. aduh Benar dah Kang. tak itu bejakeun ka bapa maneh nuhun doakeun Gusti Rama bade majeng ka Medan Danalaga percanten ulan salah mau pahili jeung bener Ta eta. nya nah da kaos ge tara pahili jeung kolor teuing Ayo mau ngajawab begini juga. tak itu awas priat dan jeung hati-hati kaula dek naliti musuh karek nepi ka mana ina sae siap Lain mendingan sakolepat Kang. Bukan teh aya kitu. eta mah Mamun ka pereumpeunan teh. hebat anoman belesat ya. Lamun aka bisa ngapung dek naon dah genah na kami bina cu Awak ke genah segala. lamun dewek bisa ngapung teh cita-cita teh dek beunghar Naon patula patalinan bisa ngapung. pasti saya kalau bisa terbang pasti saya akan kaya Doh, bagaimana kayaknya? Bagaimana? jadi ke pasar teh mau amaan duit dek mah Mau taruh. mawa karunge belenyeng ka luhur aya nu dagang buah teh handap sorot blus belenyeng deui ka itu pek pikir pasti dewek akan jadi orang buburingkalan dina rezeki mah Jadi orang beberahil. tak ngomong nepi ka dicampur aduk gitu ya nu penting gua dek komunikatif heuh Benar. Pak ya genaon dinya ih dewek mah keur ngadoa mudah-mudahan dunungan urang cing bungsur bangsar Oh, ngadoa. Gusti Rama langsung berangkat ke Medan Danalaga sekarang Pak doanya Pak jang Betul sekali. ya bisi aya tah urang latihan heula nyong ah Oh, selatihan kayaknya. Ngajak-jagkeun atuh. ngajak-jagkeun tuur oke silakan yang Kang. kesenian tradisi itu banyak Oh, banyak. di Jawa Barat ya ada calung Calung, ada reog degung cianyuran Sayuran. pencak silat Pancasila teh Kang lumayan. wah ulah lalawara Jadi bela diri atuh eta. dari pencak silat mah komo tambah bela diri ongko olahraga ongko tuh senina aya Aya. nya da kolot-kolot anu sok silat mah baheula euy aing ngadenget teretet tarompet teh ngadeg-deg tuurna teh Uur teh ngalap. la ilaha illallah kamari aki-aki Bakal. keur cicing dina kuta Ai kitu. ngadenget tarompet teretet jepepeng teh Naon Kang? heuh Naon aja pepeng teh. ngaleper ditanya teh ku dewek aki teh naon ngadangu tarompet paling ge lain lapar goblok Jauh-jauh. si orang salatri meureun Salatri ka pepeng. Cingah. tak kitu euy Oh, saya Kang. nah Urang lestarikeun deui. urang lestarikeun ieu TPI Ikut kita itu harus bangga TPI sekarang melestarikan seni budaya kita seni tradisional. seni tradisional hah Betul. cek aing oge Akan menggali seni-seni yang sudah tilam. memperkenalkan seni tarompet Tarompet seni. pencaksilat Betul. wayang golek ya ingat Cing ka jayur. prung kayak padingdung Tuh. hop hei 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 ah hei Bereset. Allah. Aduh. Beres. Si
sing mental lagu polos tomo Polos tomo kan. Yur polos tomo yur sangakeun ka orang Jawa Barat Banten Banten. Betul. Laras sangakeun kayaknya. Ulang Jawa Barat. ka orang-orang Sunda nu di Jawa Tengah nu di Jawa Timur Di Jakarta. nu di Jakarta Di Bengkulu. anu di Bengkulu anu nuju transmigrasi di Kalimantan Betul. anu wah di mana-mana setel TPI wayang golek Wayang golek. anu di Jelekong alah anu di Cimuncang teu kantun anu di jono aduh nu di Jono Pak Haji Sidik yeuh Iya. milujan sabab urang Cimuncang mah osok ngadengkeun wae nyaeta wayang logek hayang jagong sok nya aduh ayaku beres Salayong. Daun teteh. can gogoleran mah can puas ya ka aing teh Dan nge. nyiksa teh nemen-nemen teuing jidik nyaho aing gegeran dewek mah tong boro mah kajaga kita rompet aya telakson di jalan giga keur tibra teh teh keur kieu da kursi teh jeung si cangkir Ai teh. yo tidid jo kitu rasaan teh terompet yo wah salah goblok Iya tadi TPI kuyu. ieu teh di TPI didengar sama pemirsa Seluruh Indonesia. seluruh Indonesia. Jangan macem-macem, banyak orang-orang seniman yang tahu. Soraan aing mah. Syarikaya kemang laja kemang bonteng di astana. Gandrung. Bodoh. Paksakeun wae. Siap. Eta bagus. Ya. Woi. Pugu da aing teh layangan kabur.
Awas dan musik, kita berlatih. Musik. Musik dipiting. Gas. Sakit itu kesadaran para pemirsa di sana. mudah-mudahan selalu
merdeka wujudna proklamasi ngupak si muat ka batur kakuan coba nu sameme ngupak mitutur pariksa badan sakujur Pak Usman badan Nutenya kasalila laku lampah mata era hirup maju kana rasi gamulia sangsara si gamulia sangsara toya meja saking prawingwang tinalangan ya ampil adik irine sekarep pinuji sekarep pinuji nyebar kastore jae Anoman miwah Prabu Sugriwa oge sedanten wala dia balad semakta balad tamtama ketek iya para senopati ti nagara Kiskenda guha Kiskenda piantawisna anggada anila anala Bima Muka Kalayan Winata Tekantun Danurdara Denawa
samia sikap dang tamsir ganda bini can rasa panah limpu denera ingkang samia pada ngalaga Raden Narantaka memimpin sedanten wala dia balat tamtama sajumlah wala dia balat syukur bagja kumbayangan anjeun geus bisa dina waktu ayeuna nyaosan kana Pansen Nalendra aduh torekat Naksabaniyah tete waduh lain dakwah sama lain beleguk nah siap budak teh kabina-bina cuy batur ngomong iya pajar dakwah kahartos eta teh riwayat Imam Ghazali tete aduh ampun lain budak teh kabina-bina ting teh si eta make jeung riwayat Imam Bonyol aya pikir sae naon deui dina waktu sayeuna kieu dina waktu-waktu ieu menta supaya buktikeun kasemangatan maneh bakal menang hadiah ti Sang Nalendra di mana aya walad dia balad tamtama anu bisa maehan 10 monyet. 10 monyet 10. Ya, beres lah. Ku aing diracun sia bangkaning monyet membeki barang hakan. Diracun ku aing. Ya, beres kabelaresan ini abdi oge udur. Daud. Bu Nini teu damang. Ai kitu. Cenah numutkeun beja tinu barang dipercaya kudu diubaran teh ku ati monyet. Ku ati monyet. Iya sareng ku hampru lutung. Tah ayeuna abdi teh kalaresan pisan. Jadi mana datang ada terek perang ada terek nangan ati monyet. Ya ati monyet engko. Perang momoe. Cabuk sia we. Aduh, kahartos. Panginten ieu mah kana musim halodo we jantina mah. Naon teh simul hajat teh. Insyaallah coba nepi ka teu nyambung kitu. Tapi da butuh ku tenagana deui. Batur nyaricakeun ka kidul manehna ka Jepang. Ini jauh-jauh bisa jauh-jauh teuing itu pikiran je. Sae. Sakitu pek. Malah likir heula beusaya ilmu ka sungkur-sungkur pangabisan usan katalaah haji nu ka singkir-singkir ka kotek tak teh yeuna. Kade euy pakarang bisa nu tinggalieun. Ya beres ya. Beres. Dek ngasah heula bedog. Siap Gusti lah beres. Kade sing hati-hati. Hei. Naon? Nah, itu ongkoh ngarariung geura dakwah henteu make assalamualaikum aneh. Aduh goblok. Lain dakwah dek perang. Tobat airek ngeusan mah ngomong teh make wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, nah budak teh kabina-bina teh ngarimani. Kabina-bina budak teh sia teh bolot. Tobat teuing. Naon bapak maneh maot? Aduh. Lain maot, beleguk dek perang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un teu nyaho atuh da aing teh. Aja. Bansana suta parantos naliti ti awang-awang yen musuh parantos caket. Sia. Wah, sapoe kuing beak poe.
Syaur Gusti Batara Rama naon kumaha parantos caket musuh teh geus tah sakieu tah monitor teh cukup alah heuh jeung apa tuh kadewekna euy pot nah maneh ulah milu perang bahaya bisi paeh ke maneh wiyo jadi sanajan teu naon pangkat RT acan abdi ai paeh di pangperangan mah jadi pejuang disebutnya itu namanya pejuang kan biarpun saya pangkat tidak RT acan tidak lebih acan tapi korban di medan perang nangtukeun adil jeung bener nyaeta ngarubuhkeun kakawasan Dasamuka anu murka anu salilana Dasamuka teh nyaeta ngan ukur ngakanan duit rakyat duit negara ngan ukur mentingkeun diri pribadi teu mikirkeun rakyat ruksak kuring anu bakal milu berjuang lagi ya sugane atuh jadi pahlawan kuring ya nuhun kitu mah pot pot lah kadiaruan awas ojek gitu lain ojek musuh ada beda surah ojek jeung surah silup power di mana ya wih hei oh ya mun teu salah monyet putih itu namanya Sunggokong Sunggokong Anoman ayo Anoman Kerasakti teh ieu lain di Jepang wae aya Kerasakti teh di Digaya Anoman ai ieu Kerasakti anu itu kuring mah Keresakti ya kan wae ngaena oge jadi salah Anoman perpancana sudah anda apa anjir eta sora Anoman pikawe balad-balad si Batara Rama sok sing harapan ieu Anoman perpancana sudah ansur lebur papan kali tulis teh halanganna sok sia hayang nya mot dewek nu kieu mah lah mana monyet naon kagak ada ekor monyet apa kamu ekornya kagak ada monyet beruk iya lain di jelema wae atuh blasteran teh tah ieu blasteran ieu monyet blasteran indungna termos bapana hansip oh anakna kieu nya oh mana teh anak termos sikan sia urang patutunggalan jeung aing di hayang nyaho prung sia
Udang sia Udang. bejakeun ka si dasa muka aing kitu batara nama teh anu nyeri hate ti baheula maneh teh batara rama heuh rama naon rama kawalon Rek nanaon akang atuh muka-muka reregan we kieu. aing ge nyaho rama kawalon maneh mah saha oong ngamak ke majaja Aya naon akang? aduh kagak pakai kolor Jajaran. aduh Buta mah jarang make kolor. Pakai Saya aduh nguningakeun kulan Gusti deket geuning musuh waduh musuh teh caket didinya sadaya-daya kulan Gusti kurang ajar Pati bengong napanyipta dengan pujan rasa Kati bayam kati anyur Kati sokan kati petir Keempat campur tagiwur Emutan lawang kaletir Unit tenan kana waktu Pak Haji Sidik Jang bari silio mea
diri sorangan tapi oman ngahormat diri sorangan ku salah terpitutur binangkit waspada ngatur dipalar hanteu takabur Raden Anggada tandang ngayunan Yuda weh wong alengka dasamuka kabeh bilang ayo saya maneh monyet naon ngaranna kaula Anggada. Oh Anggada anu kungsi jadi duta manehnya memang tega lara tega pati iya wih sam ya wih ya wah udah ampun semuanya oh iya wih udah iya ampun monyet ampunan oman modar sia kurjar ai monyet naon kaulah Anila ya wah sia gelok Anila ampun aing tong ditongengkeun Anila ampun sia Anila modal halo hayangnya geus teu aneh deui nempo nu gelut ku ngapoe teuing mah ngapoe nempo bangke nah doh nah ieu monyet teh buntutna dina beungeut monyet naon ieu kuring mah lain monyet jelema wah moya sia mah kejeung monyet ngaran Sutisna nah teu nyambung urang mana maneh aduh ampun
urang dieu we naon urang dieu wah maya urang Subang kitu be nepi ka teu nyambung kitu weh duh weh hebat ya duh wah sia wah atuh aduh ampun ya Awas. Hai. sia ngarukan aku mah aik sia doh hayangnya ulah gelo sia weh aduh aduh bandring going Sugan teh paling bing. aya butanya pergeun kita Beres. Beres Kang. aing teh cuci baheula ge Ae. sadea lu aduh hampir weh hiling naon tetek kadu coba itu kadu hali sia bina-bina ceuing nu disiar pisilakeun teh bina-bina ceuing Jauh. waduh wah ya Paur. Bos, akang khawatir. Khawatir tuh. walah moal doraka gitu Wah, di perjuangan. paduli ceuy kurang ajar iya kuboh memang bener lain beja ngan sakeak balad-balad buta waduh Batara Rama lain-lain udah bilang tak berhenti tawaran lain-lain baca diri baca dengan di bakaran Mere mawe kasar sama Siliasi Jepama Aku ninjami utama Pakai patokan aja Erek kabur. Aku Gelut. ninjami utama Perang. Boga patokan agama Mau perang kabur. kinciran di nabala kamu nih sarang kapeda sisi niran kirang saya isturing sapenak-penak Kamu nafsu
mun lampah urang di dunia tenohonan ngaliwatan wates wangi pasti diri nadi liwat neng perak Ciamis pasti diri nadi liwat Saiman hatana bakal keting jalanan jalan benar jalan salah pagi sedih sadaya oge mah ade tina mutmaina salama tina amarah kadarsa warga neraka buatan ini pastikan seorang manusia kaget kunirakan ningali kaget kunirahan ningali Giri Lusi lan paingan Giri hartina gunung Lusi sasi paingan jatuh tersangka sarabuk seorang nyamuk hebat Kangjeng Rama putra Narantaka anu bakal bisa ngancurkeun Wadia Bala Tamtama awas ya bakal diduruk di tempat lain lajeng ieu Narantaka nyaeta ngagunakeun ilmu panemu jampelan pamake ngaluarkeun seuneu anu nguntab-nguntab lajeng meremkeun panonna matek mantra dan nerah kingkang ngawatek aji kang lindewi ngawatek aji kang lindewi dan nerah kingkang ngawatek aji kang lindewi malam tumraping api seneng nguntap-nguntap. Wah. Benar.
Laksmana tegemper ningali kejadian anu model kitu lajeng wae ngagunakeun panah ka awang-awang nyaeta pikeun nyiptakeun hujan anu sagede-gedena pikeun mareman seuneu muga-muga we kengeng ijabah Gusti Saeban. stiker sayang tumampara Yeuna anu manguntab-nguntab deh hingga datangna hujan ti awang-awang watek ieu pusaka Raden Laksmana Hidup Laksmana! Hidup! Hidup! Kaget tenera ningali kaget tenera ningali nah kira-kira laga tenera ya ingkang ningali ya kurang ajar aduh hebat geningannya bener datang hujan lir kokocorannya di luhur luar biasa. Waduh, nanya-nanya gitu mah ku aing dihadang heula memeh lah. Waduh, eta kitu ka Juragan Laksmana ulah make cuculan ku dewana. Sumohon bulan aduh kade. Kumaha itu maksudna teh? Istri mohon. Ada jajati. Narantaka. Urahana ingkang pakamutusakeun si waragarina kejaba pusaka. Stiker sayang tumampara Raden Narantaka putra Dasamuka kapangang pisan ti corona hinggang masing pati tumakaning pelaya hidup Laksmana hidup hidup cepot dan cing tempo walah tinggal Kang kade
bahaya kasihan mama. Alah, mending gebeg aing euy. Keur kerepengan kene. Da eta mimitian ku sia cedak. Sakarat kene bieu mah. Tu geuning ya. Mabes teh Kang. Saluhur-luhurna ge nu giruk cek aing oge. Ngua burung amruk. Ya anu cilak naon hartina teh duraka bapa ge ka anak oge mamawa. Tuluy Kang. Ngaremet. Turun tumurun. Mata kade euy ah. Naon Kang? Sing hati-hati. Lamunnya ka anak pemajikan siling ulah diparaban rezeki nu haram. Moal Kang. HP dek HP. Moal Kang aya namanya. Oh lamunnya katurunan gitu oge. Anu ka tukang-tukang mah geus we abdi oge. Oh. Lamun urang rumah anu ka tukang-tukang geuwat kiparatan. Oh bade Kang. Kiparat aya. Aya. Rumah sakeun dosa-dosa nu geus kaliwat. Nya Kang ngarumasakeun bener. Oh, lamun maneh teu kiparat moal parat-parat dosa teh. Bener Kang. Duh. Senjata pusaka yo itu. Ya nembakeunana tuh moal. Kena antep nu batur. Rapuda samuka dina kareta. Dewa nafsu kang kagila-gila Rapuda samuka ngadang surak ambal-ambalan yene telakeun Raden Narantaka sampun masing pati tumakaning pelaya. Tuh. Narantaka alus maneh paeh di medan dalalaga melaan aing. Sinta. Ancur lebur papan kari tulis akang teh yakin moal make jeung mumur sasi kunying ka satunyang beas. Wala dia balaan pabalata alangka alang siang tapi parendene kitu memang genteng-genteng ulah potong. Kalayan kula moal nyingka satunyang beas herama eueuh deui jalma anu gagah sakti mandraguna lintang teh kaula dasamuka Sinta tingali akang nepi ka bebeakan kieu anak korban dulur lapur baraya beak ku cinta-cintana ka salira nungno. Ya. Rama moal dibikeun cinta ku aing. Aing teu hayang pasea jeung balad-balad monyet. Aing teu hayang pasea jeung si Sugriwa. Teu hayang pasea jeung balad monyet si Laksmana. Oge hayang langsung aing ya. Gelut jeung si Batara Rama ya. Rasakeun siapana pusaka aing. Sarua bakal ngaluarkeun seuneu nu saloba-lobana bangsa.
ningali kaayaan dasamuka ngamuk istu ningkat tingali Dewi Sinta dina bayanganana Nyai Sinta mudah-mudahan we bisa panggih deh jeung akang gelis Anoman Allah tadi Sunu keluar deui wae banawi keun ieu panah anu bakal ngaluarkeun hujan nu sagede-gedena urang salamet diri kaayaan seuneu hareum deui ku ayana hujan turun ti langit faya hidup si Rama hidup hidup si Rama hidup hidup si Rama hidup si Rama Anoman kaulan kaula mah teu hayang dikitu-kitu eta mah da spontan Laras simpatisan spontan eta mah bakat tingkureus nun ka Gunawan Wibiksana dihaturanan linggih ka dieu saya ayeuna nya amin tepi no damel aya pikersaan naon Gusti Rama eta teh putra raja adina Dasamuka ayeuna mah jadi ulun kumaula we di desa Jajar jeung dewek ai wengi ge kulem teh minta dipencetan teh ka dewek aku akang lumayan dewek dibere pulpen hiji pulpen aya mangsian aya ieu mah moal ngabodor aing mah dibere keur ngeusian TTS aya pikersaan naon kieu saurkeun ka Dasamuka tepangan heula kaula sanajan kaayaan keur kieu masih keneh bakal mukakeun lawang hampura asa manehna tobat ayeuna nepi ka kitu eta aduh nilai-nilai eta nana hampurana bersih mana teu kaganggu wae ku kitu teh mah los aduh entong make jeung satengah hate cing percaya kanu kagungan istuning kakang Dasamuka teh ngansam ka kaula nu mawi teh oge cing percaya kanu kagungan yen pangeran moarek dolim ka makhlukna tah kitu ya penginten kula masihan kasempetan keneh ka Dasamuka kitu wartosan heula kitu nya tong nitah maneh mah cepot cicing atuh ngecebrek wae teh cicing atuh eta pada cicing eta aing ngasungut hayang ngecebrek atuh pada cicing aneh da aing mah ai jempe da tunuh da teh ya komo eueuh dahareun jeung eueuh rokok mah ampun nyiksa pisan pasugriwan ka dewek alah ampun wayahna we tepangan heula oh sae mangga Anoman kaulan bejakeun ka sajumlah pasukan menta supaya reureuh kagiatanana sabab ieu Gunawan Wibiksana maksa nepangan rakana bangga sajumlah pasukan mundur mudah-mudahan panggih deui jeung akang Rahwana cing atuh cing soleh diri teh duh ampun Gusti Rama mun bletuk cenah kana tarang dewek gogodeg
ambak bener euy. Ada kamak teu basa ada. Da kada samuka gara teu ambak aya kada dewek geuleuh. Prabu Dasamuka barang ningali rayina ngarong heap ti katebihan ngagajleng tina kareta api-api sono bari disapengkeunananya tanyanah pedang. Gunawan didakuan ku Akang Yi datang deui nah teu jebul-jebul. Ya Akang Gunawan, Tunggu di kamari. hei Akang Sono Yi, buru-buru Gunawan, Sono Akang Yi. Aduh. Raka Prabu Gunawan kadir raya. Asaku haneul kaduhung teu digabrug heula ku aing. Pengkhianat tasih kurang ajar. Kaduhung teu digalentoran heula. Ae kasida nyeri na ku si eta. Rahasia negara oge beak jigana di beja-beja tak ku si bangsa. Gunawan kanyerian aing geuleuh moal luntur ku ibun laas ku kahujanan. Gunawan wibiksana ngadugikeun di kajadian ieu ka Batara Rama atuh Batara Rama nafsu ngagudug-gudug amar. Ya. Rama maju. Nepi ka teu leres. Dasamuka dibere kasempatan. Nya ai geus kieu onaman sabodo. Nafsu anjeun nepi ka eueuh eureuna. Cepot lan gonewa ka mana? Ya atuh ka tricana. Nah atuh teuing-teuing cepot. Mana cepot atuh? Biasana kebiasaan atuh. Ai picarekeun sia teh banyak hirupna teh. Batara Rama teras-terasan nyaeta panah-panah pusaka Dasamuka. Ya ada geus leuwih teuing anjeun Dasamuka. Liwat Nistamaja Utama. Ayeuna mangsana Anoman kaulan. Awas punurkeun ulah dia bala tamtama semakta. Sae mundur. Stiker sayang tumampara. Iya. Dasamuka kasabet ti corona. Sadayana monyet gede monyet leutik. Araraneh nu taya papadana. Ningali ngagelencengna beuheung Dasamuka. Kasabet panah tapi awakna ngajanteng keneh.
si horeng di dia kaunggulanana dasa muka dasa teh 10 muka banget jadi kekuatanana teh dasa muka sanajan paragat beunga yakin bakal aya deui ya hayo Rama beakeun kekuatan ayo Rama Hayo Rama maju kurang ajar aneh keayaan ieu sirah cing berarakatak monyet letik marugi karaceng cing paruringkak bulu punuk ningali kejadian mode kitu iya wah tapi keur Batara Rama masa eutik oge teu gempeur hingga panah teras-terasan ayo Rama Anoman Aulan kadieu sakedeung wah Gusti kumaha si dasa muka dugi ka aduh hirup deui manoy Kakang ngarai Gunawan wibiksana ka desa kedap di aturanan linggih Gusti Gunawan Kamu aduh Gusti Prabu aya pikir saeunaon kaulanu banggaan pesakedak Allah luar biasa si dasa muka eta asaku araraneh kaula ieu leres sing paruringkak cantik di alun-alun dikatana puranana pamugi tersangga maklum nada gemar ampurana Sinangaya
Sinang layak Ibu Hajah Nining para patang Cisaranten urang Bandung lembur bukun pilih serkalepatan hapunten mah anu kasukun pilih serkalepatan hapunten anu kasukun geuningan hapunten anu kasukun pepeje jalan kabihun meser kupat di abonan pepeje upami wangsul ulang upat keawonan Cikuray gunung Cikuray tempat tiis mojang-mojang geus mun paturai hate puyar mun patepi abdi nangis mun patepi abdi nangis anu barerat namina sukanana salamet dunia akhirat madaratan itu cinta jar meneng Gusti petenge ati nira ati nira ujar meneng Gusti petenge ati nira ati nira lir kalimpudan mega potara awur lan mega putih wala salin sumabda Gunawan Wibiksana nampi panyaur ti Batara Rama dina manahna naon ieu Purwa Sri Rama ngahaturanan lingih nuju ragotna mentang-mentangkeun panah perang jeung Dasamuka dah kaulah nun aya pikir sae naon Gusti oki margi moal aya anu bakal apal kana tapak meri dina leuwih lintang ti merina moal aya deui anu nyaho kana hatena kangkung lintang ti kangkungna takuhal sakitu anjeun anu jadi manukna di alengka
Antara tebih sasatna ti tuang neraka Dasamuka leres kaula nuhun manawi salira kapan parantos janji toh pati jiwa raga pikeun ngabdi ka kaula timalan ngaran-ngaran jelma ulun kumaula mah teu aya hiji rahasia anu dibuni-buni panuhun manawi naon pi apeseunana Dasamuka da moal anggeus ieu taunan oge sirahna di sabetan aya deui muringkah bulu punu pahingan ngajago ta si kasebelan Lores kulan akara aing nempo kitu tuh ieu pengalaman nepi ka kieu aing guru ieu pengalaman teh ya aing nyaan muringkak bulu punuk tadi meueun sami jeung abdi ningalna ge aduh nyaan ku Dasamuka sirahna mun sing bararakata disampeurkeun teh ku dewek nyampeurkeun hiji sirahna la ilaha illallah Gusti eta jiga uka lumpat ka itu gulutuk belah ditu sing horeg belah ditu mah duwegan bisaan aing mah bisaan aing mah aing sia eta mah nu eta si eta untung dari cibit dia mah sadaya-daya kaula nu sae Dasamuka bongan ieu cobi upami Dasamuka teras-terasan disabet ti corona atanapi dipanah beheungna yakin moal tamat dugi ka mana oge upami teu tamat mah kumaha upami aya aksara di dinya kumaha kulan to be continue nyawa aing mah to be continue ha naon teh rahasia euy anu kitu-kitu wae meuli rahasia cobi sae upami dipanah hulu angeunna yakin bakal kena ku apes oh wis jadinya geuning apes leres jadi palebah beteungna timalan hulu angen eta sae nuhun sawangsulna los aduh Dasamuka pileuleyan Dasamuka bayahna we eta moal teu kitu da sareng saderek da teu leupas aing ngarandul jeung baraya mah Dasamuka haling anoman kaulan kalayan mentas supaya dituturkeun naon ieu panah mun si Dasamuka kena pasti bakal lumpat udah wayahna nepi ka mana oge sae siap dua panah anu bakal dilepaskeun ku kaula anu kahiji gua Wijaya nu kadua Kiai Dangu awas sia utang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang rahwana hampura hiji wayahna Kiai Dangu tuturkeun nepi ka mana oge tuman si Dasamuka sabab moal rengse mun teu kieu yes Batara Rama hancurkeun ku aing bangsat pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba ieu senjata gua Wijaya pusaka Rama nancep kana hulu angen kalayan akaran dina awak Dasamuka atuh jejeritan kokoceakan Dasamuka teu kiat nandangan nyeri harus kayak papadana alah kurang ajar Oh
tempatan nada Dasamuka Kang Samyam Raja Desa metu alas menjing alas dugi ka mapai-mapai walungan itu kaya anak sedengkeun ieu walungan teh caina kaluarna teh tina Gunung Sakemaran anu kasebat Gunung Sonara-sonari palih kiwa lan tengen teh dua gunung kemar nya Dasamuka lebet kana sela-sela ieu dua gunung stiker sayang tuh mampa sedangkan ia dua gunung Sakemaran tenya eta tadina Raden Karnadi masih keneh putra Dasamuka anu ditetek beheungna pamunut Dewi Sinta nyuhunkeun sirah Rama kalayan Laksmana nya dua putra kemar ditetek diciptakeun ku tukang sihir jadi Rupi Rama sareng Laksmana tapi ku Sinta ditolak anu akhirna dibalangkeun ieu dua sirah putrana nya jadi Gunung Sonara-sonari kitu numutkeun dina panyariosan Dasamuka barang dugi kaya tempat ngadak-ngadak gunung teh ngarempet ngagencet Dasamuka siap panuju kurang ajar Wah, itu gini. wih sugan teu nuturkeun Palai terang. timalan sin hoyong terang gancang gitu aki-aki teh ampun ala nyeri ala ay poek di mana ieu kula ka mana jalan teu nyaho pangbalikan hayang keneh hirup Gusti di mana ieu kula keung pibaturan hirup keung batur tanyakeun tiris asa pikeun pisimuteun hareudang asa pikeun piki paseunana ye mung paeh ka mana kaula jalan ampun teuing hai pinuh ku kapanasaran aing can ngasaan Sinta kudu kumaha kaula jeung di mana ieu kaula bakatingku nyeri ieu wujudna kagencet ieu rohna kaluar tapi linglung teu puguh pangbalikan teu apa kana pangbalikan lajeng asup di kana wujud tapi wujudna kagencet nyeri luar biasa kamana kaula kudu ini tulung kaula tulungan ay kudu kamana kula kudu kamana saya anoman beungkeut teh rantai kanya ieu teh gunung teh supaya asup kana wujudna ulah aya kasempetan pikeun ngejat ai nyawana ke sanes waktos urang kepung Uji nyali we kayak bener. urang pemburu hantu urang ngonang
urang ngabuskeun kana botol. Ya teuing lamun kitu mah. Tah kitu jang akibatna jelema murka teu tobat-tobat teh cu. Sumohon kula. Akhirna nyawana ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa. Salami nama rakyat Cicing di alam marakayangan ku bumi hanteu ditampi teh. laras kula. Di mana kuringnya cicing, di mana kulanya nyayang. Sumohon. Cicing di alam marakayangan teu apa dipangbalikan jang. Kula. Hapunten tina sageropi kalapatan ila lampahan pungkas kemang teutik Simaran Sari tutup lawang sigotaka.